Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'd. Amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Bapak Ibu Sohibul Maqasid, para sesepuh anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah dina siang ayeuna urang teh sakempel dina kondisi sebetulnya hari kemarin Indonesia terjadi lonjakan 3.300 yang positif, tapi positif hamil. Ini ada anu diberitakeun positif wae corona, padahal anu lebih loba tibatan anu corona. Dan ini akan menjadi sebuah catatan sejarah. Kalau saya membaca, ibu bapak ku kajantenan ieu bakal janten dongeng. Kamu incu urang non margina margi urang kealaman dengan adanya pandemi yang seperti ini. Kita pun tidak tahu kapan ini akan berakhir. Malahan dalam kaitan-kaitan dan kajian-kajian ilmiah terjadi spekulatif apakah ini akan berakhir kapan. Mali singkuring kamari ngaos dina jurnal New York Journal Time itu ditemukan Indonesia itu 2001 2021 itu pun cak katanya corona. Maca eta teh jadi leuwih ngagebeg atau iraha euna. Kemudian apakah kita harus berhenti pengajian-pengajian karena menunggu itu berhenti? Apakah kita harus semua kemudian berhenti kita untuk ke masjid? Kumaha mun Allah maotkeun urang dina kaayaan urang keur jauh ti pengajian. Kumaha mun Allah nyana urang keur tersep ke masjid. Makanya saya menganjurkan kapanpun kita harus melakukan yang terbaik. Terus. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, saya memberikan gambaran, lanjutkan sajalah pengajian-pengajian seperti ini. Ya, mudah-mudahan kada dua kamari dua sasih teu nonton TV asa poho corona teh. Betilu ninggal anu di masker jadi inget oh ya kene gini kan. Iya, karena ini sesuatu yang menarik Ibu ya. Makanya Imam Umar bin Khattab beliau menyampaikan terjadinya proses seperti ini itu harus menerangkan kepada tubuh kita murangkali katingal apa da jarang anu rariut nya malahan jarak gue anu garing nama indung bapana sakola daring ngadon darah tinggi geura di pasihan main eta di pasihan pere sakola ngadon main lalayangan atuh main japati mana raceu di lembur geura Pak ieu teh udah teh kumaha atuh. Tetapi kalau kita tidak paham situasi seperti ini akan mengakibatkan kita jadi lelah. Saya kemarin berkonsultasi, kenapa? Karena sekarang 7 ibu-ibu rata-rata masuk rumah sakit jiwa per hari. Dan itu penyakitnya apa? Learning depression, penyakit setelah baby blues. Kemudian kemarin pada waktu pasca melahirkan mereka depresi, sekarang banyak yang terjadi apa? Learning depression. Ibu-ibu stres mayunan budak sekolah. Ningali pelajaran matematika lieur ditinggali budak neueuh keur ulin tanyakeun teh ujang ieu naon cak marek ngeusian ceuk budak teh sarua mah lieur cenah ujang ge tanya ka bapana teh sarua geuning lieur atuh di imah teh ngariung ulah lieur mah kabayang kusim kuring ayeuna zaman Pak luar biasa tapi menarik sekali. Kenapa? Karena inilah cara Allah untuk yubadiluku. Allah akan mengganti proses manusia. Kamari aya anu terpuruk tapi aya nu beunghar ngadadak. Anu beunghar ngadadak ayeuna teh. Kamari aya anu aya nuju naik, wah tahunan usahana hebat. Ayeuna ku Allah tinggal dikalalapkeun Pak ka handap. Aya drami nu kamari Pak usahana terpuruk sekarang dia bagus. Kemarin ngisi 2 minggu yang lalu, dia menjadi kaya mendadak icalan gelasan, sareng layangan. Ustad abdi 3 tahun eueuh nu meuli layangan. Ayeuna mah dugikeun ka anu bade diduru ku abdi diicah padahal dugi ka sesahkeun ayeuna bahan dugikeun ka langki ternyata bahan gelasan itu ternyata dari Cina. Bahannya dari Cina.
ngadadak bener meser bumi enggal, meser mobil enggal, tinggal Pak tinalang layangan. Budak-budak pareak melayan layangan. Maka senang ngadoa cimpanya we corona gitu. Ngalah barudak cenah teh sakola kan gitu Bu. Kenapa? Karena ini adalah proses yang harus kita terima. Saya membaca salah satu kitab Ibnu Sina, beliau menyampaikan kurang lebih ada 18 jilid, beliau menyampaikan 18 halaman menerangkan tentang al-khobais atau virus. Virus ini dia sistem tubuhnya, sistem hukumnya dia itu adalah frekuensinya rendah. Makanya disebutnya al-khubus. Khubus ini kotor. Khubus ini kotor. Makanya ibu bapak masuk zaman doanya apa? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobaisi. Dari dulu itu diterjemah, aku berlindung kepadamu dari jin laki-laki dan jin perempuan. Dugikeun ka ayeuna teu kaharti. Berarti lamun ibu lebet ka zaman di WC di sinagog jin lalaki. Lamun bapak ka jero WC di sinagog jin awewe, kabayang teu ibu ditagogan ku jin lalaki. Urang mah arido atuh. Tapi dari dulu tidak ada yang menerjemah yang lain. Saya baru menemukan ada penerjemahan bulu-bulu maram yang berbeda. Itu namanya Hasan. Beliau menerjemah, aku berlindung kepadamu dari bakteri. Oh, jadi humus khobais itu ternyata bukan jin, tapi bakteri. Siapa yang menemukannya? Stephen Hall. Dia seorang ahli bakteri dari Swedia. Tahun 1902 ataupun 1999 dia meneliti toilet yang paling bersih sedunia. Jadi di situ aya toilet anu pangharumna, aya anu pang bersihna sadunya. Lamun lebet kadinya asa di jero hotel. Jadi lamun miceun Pak teu kedah diseblok, langsung tos ical toilet teh. Jadi urang teh mau nyeblok, naon margina dado langsung leungit. Pan urang teh biasanya blok, imah teh tos ical langsung. Dan pangaos toilet teh 580 juta. Tapi beliau teliti, ternyata beliau menemukan dari satu alat di dalam WC itu ternyata akan hidup 50.000 bakteri dan 50 bakteri yang mati per 10 detik. Itu hasil penelitiannya. Maka betul, ketika kita masuk WC itu semuanya adalah banyak virus. Makanya doanya Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobaisi, dan kita melangkahkan kaki kiri. Sakapeung keur kabelet mah boro-boro mikiran sampean. Nagajalan we nu ayanya duanana sampean malahan ditajong pantonan. Padahal Nabi sudah mengajarkan seperti itu. Jadi ibu bapak, kalau kita berbicara virus, justru yang sering atau yang terjadi setiap hari ada di mana? Di toilet. Itu di toilet. Kalau kita mendengar istilah virus sekarang, saya juga nggak tahu, ibu juga nggak tahu. Iya teh di mana cingkalalayangna teh? Ya, Jol di mana? Saya lihat di mana di Cimahi kalau tidak salah. Itu tiap gang cuci tangan gratis. Cuci tangan gratis tiap gang eta. Dari urba anu cuci tangan. Begitu di Jurugal itu ada makan gratis ngalor. Ya, ada cuci tangan gratis eueuh berapa? Cek baru dapat cenah. Naon abi akusna ku kumaha we di dahar henteu. Akhirnya apa? Ini berarti apa? Proses manusia. Akhirnya teh ieu geus teu kapalikiran. Dititah cari cing di imah, aduh macet keluar. Ya. Dan ini berita hoak barusan dari Polda katanya. Hoak yang menyatakan bahwa hari ini akan ada razia total. Kalau dia tidak pakai masker didenda 250.000. Itu hoak itu Pak. Itu tidak benar gitu. Ya. Nah margina mengadama tapi keur teu make masker. Nah, jadi karena entengnya urang cingnya. Kenapa kita harus apa? Kenapa? Karena kita harus mengikuti ikhtiar saja, bukan ikhtiar insaniah, tapi ada ikhtiar ilahiyah juga. Kenapa? Karena ikhtiar insaniah kita sudah lakukan. Tapi kata Rasulullah, virus ini frekuensinya rendah, maka dia akan masuk kepada orang yang frekuensinya rendah. Jadi anjeunna mah moal lebat karena frekuensinya tinggi, dia akan masuk pada orang yang frekuensinya rendah. Siapa orang yang frekuensinya rendah? Yang pertama adalah apa? Al-haud, jami anu loba kasieun. Jangan loba kasieun mah gampang, tong boro-boro virus. Angin we bisa asup. Mata kayak istilah asup angin. Tah eta berarti lemah tubuhnya. Artinya apa? Kerek dibere angin we tos kitu, kok mau dibere virus? Kenapa? Orang yang penakut, paranoid itu lemah tubuhnya, tidak bagus itu. Budak can keluar geus dipikiran di sekolah. Pas nanya budak orok ge kumanya sakolana, kan orok lagi can keluar. Cek orok teh erek moal. Lololane orok teh di jero teh punya. Naon sababna? Sabab indung bapana loba kasieun.
mikiran sekolah budak can keluar gerabu. Makanya kenapa kata Rasulullah ada bayi yang mau keluar dari rahim ibunya, karena satu adalah apa? Karena orang tuanya banyak takut, yang kedua karena orang tuanya sedang maksiat kepada Allah. Jadi lamun orang pada keluar bapakna jeung indungna keur maksiat eta orang eraeun bu non lapane gitu. Lo keluar terjadi keluar terjadi tungtung nama terus pembukaan genep turun deui kana tilu. Terus pembukaan timu turun deh kami hiji tungtung ngecek dokter besret sana. Nah, eta teh bakal tingkuk itu banyak, terlalu banyak. Jadi saya melihat sesar bukan karena penyakit, tetapi sesar karena sunatullah. Apa? Karena bayi malu melihat banyak orang yang banyak dosa di sekelilingnya. Begitu. Ada kapungkur 12 teu disesar, Pak. Ya, anu 13, anu 15 ada kacarioskeun da teu aya, boro-boro we. Nah, atuh budak ayeuna bet kudu dikitu. Bukan masalah itunya. Yang pertama sahabat aya dokter naongko. Lamun ayeuna kabehanana ku paraji beres, dokter ngaharulang. Kumaha teh aya damel beurnya. Mata ku Allah teh tos disiapkeun masalahna. Dan yang paling pokok itu, dia tidak boleh terjadi penakut. Bu, tong sieun. Cara ge aya keneh tong disebutkeun. Pak kumaha lamun bapak maot kan aya keneh. Engke mikirna geus maot. Aya keneh dicaritakeun wae kumaha lamun bapak maot. Cek mama cek bapak teh ari mama kan bapak teh aya keneh cenanya make jeung mikiran maot engke mun bapak maot ngarukana salaki teh bisa ngomong kitu da salaki ge bisa ngan teh diucapkeun we naon sabab da geus siap lalaki mah lamun pamajikan maot cek lalakina teh ngarukana teh siap dari mama mah maot ge siap tuh tapi bu istri mah diragukeun eta teh didugikeun mata tong loba kasieun hirup. Saya dari bulan Juni seluruh Jawa Barat saya datangi dan alhamdulillah bukan menantang, bukan takabur, tapi emang Allah tosnya Rasul nyebatkeun inna khalaqal khalqa bi qudratihi. Penyakit mah geus ditakdirkeun ku Allah. Eta. Jadi ada opat sehat 5 sempurna tapi riringit Pak. Aya jami terus tuangna tapi jago. Naon sahabatna can ditakdirkeun ku Allah. Proses sakitu ente. Nya. Jadi ka urang naringan ka dieu kana otakna. Rek nuang sate sia buat kolesterol pancan tuang lagi aku kalau saya gule mau asam urat dahar kacang asam urat salah tidak kacang bener cek kacang teh atuh make deui dahar atuh untungna kacang teh pun kena monokan naon sabab tadi salahkeun wae atuh daging doma lila-lila doma ge moal daekeun di Indonesia da ungan dahar da darah tinggi daging doma saur saha. Tah eta urang mah mata tuang we heula ayeuna mah tong loba kasieun. Ke penyakit mah nyarusut di tukang. Nya daripada teh dituang ku urang didahar ku batu jadi nyelok kana hate tungtung darah tinggi nya. Tah eta masalahna mah berarti ieu mah keun we. Kumaha engke we. Ah usah namanya kitu ibu. Saya pernah ngisi di Semarang dengan profesor ahli gizi. Dia makannya segala berusber. Saya tanya, "Prof, kan terus ahli gizi, kenapa makannya begini?" Dia jawabannya apa, Pak? "Ustaz, yang penting bahagia. Makanan apapun tidak membuat kita sakit." Eta kunci. Nu penting mah bahagia. Ya, kenaon tuangan aralus di ari rudet wae mah. Maka anu disebut sehat mah di mana dahar asin, asa asin. Tah eta sehat. Lamun urang tuang asin asa gulai teh geuring kieu. Kade mah ari ibu lawora. Isna tempe nya asa gepuk geuring eta teh. Ciri sehat teh nuang tempe asa tempe. Ari ya bapak rek kumaha makanya itu kada boleh berlaku. Yang kedua waham. Itu kata Nabi, waham membuat imunitas tubuh manusia lemah. Kenapa? Karena waham muncul kecurigaan pada orang. Taipan nu mawa lemah teh ibu curiga. Aya nu batuk jual gebeg alas ya buah corona. Aya nu bersin ngagajeun leuwih ngadoa. Ieu teh bersin teh ngadoa alhamdulillah yarhamukallah yahdikumullah wa yuslihu balakum. Ieu ngagajeun salaki eungap ulah. Bapak setong eungap ayeuna engke geus corona. Teh ayeuna atuh eungapna. Akhirna bu kabayang batuk ulah eungap ulah cerbersin ulah kamari mah ditut wae dugikeun ka hese. Sabab naon dicurigai ku saradaya. Makanya kata Nabi kecurigaan orang akan menurunkan imunitas tubuh manusia. Kenapa sekarang banyak bu orang-orang yang dia kena? Kenapa? Karena mungkin bukan karena takdir Allahnya, tapi diantaranya dia lemah, dia ada bagian-bagian yang tadi. Kata mugelok mah tinggal sarehat. Mugelok dari masker, tara kukumah, tapi jarak jauh tinggali. Nah sababna heuda teroba kasir mugelok atuh. Kecurigaan
buat ngadu nu ge mah papa deui jeung urang seuri rek cuiga kumaha moal aya gasoknya aya nu ge tinggal nu ge mah ngagoler di luar teu di baju teu ngangge simut teu ngangge bantal diguligir dicocor leungit anu udah mamber darah reungit dah. Nah, sebabnya kuat, sebab daun dia sudah punya pola dalam tubuhnya. Yang ketiga kata Nabi yang membuat frekuensi tubuh kita lemah adalah apa? Yang ketiga adalah al-waswas, alladzi yuwaswisu fi sudurinas. Sok deh hariwana, asup maghrib teh docing sahariah. Rahasia bapak mama teh. Aya naon ieu cenah ngadeg-deg. Keluar keringat tina ieu. Jokeun. Mah obokeun ambung sieun maot. Ini adalah obo gadung. Moal sieun maot rek ngileuk we deui ka subuh ngarah teu maot. Atuh 2 minggu teu sare maot. Ya ini atuh kalawora 2 minggu ngileuk kalawora ya ibu. Ya, itu. Dan terakhir kata Rasulullah apa? Yang membuat tubuh kita lemah yaitu yang terakhir adalah al-hazn. Dia mengalami proses kesedihan yang berlebih. Nabi Yakub lihat dia sedih menangisi Yusuf dan pada akhirnya mata korneanya dia rusak dan pada akhirnya dia tidak melihat terjadi katarak yang berlebih. Kenapa? Karena menangis berlebih itu akan membuat dia itu lemah tubuhnya. Ibu bapak prolog eta mah teh kuring lah nya. Supados urang sumping ka dieu cing yakin ka Allah anu damel ngadinten aya reguan Pak anu positif ge aya reguan ngadinten tapi urang kudu yakin anu ngadamangkeun mah Allah sakitu we. Dan saya mengapresiasi mudah-mudahan semua tim kesehatan mendapatkan anugerah dari Allah dan mereka dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tah ayeuna mah urang ieu we ka urang kali sakedapnya moal lami dah teu kenging lami nuju pandemi mah. Ngawasna kita kayak ngelangkung ti sajam ya kamari simkuring khutbah nikah langsung ku kaula Ustaz khutbah nikahnya jangan lebih daripada 5 menit alhamdulillah tahmid salam langsung nah kita kayak lebih 5 menit kita kita 4 menit setengah menit ini ngareng beres sakitunya tetapi emang ini masanya seperti ini. Lihat Bapak Ibu ini sedikit aja dari saya. Di Quran, kalau Allah berbicara anak itu pasti digandengkan dengan mal, harta. Tidak ada satupun Allah berbicara anak kalau tidak digandengkan dengan harta. Al-mal wal banun. Innama amwalukum wa auladukum. Ini semua oleh Allah diberikan. Hampir semua ayat Quran, kalau Allah berbicara harta, itu lalu berbicara masalah anak. Timbul pertanyaan, kenapa Allah menyebut kata harta digandengkan dengan anak atau sebaliknya Allah menyebut kata anak digandengkan dengan harta? Akan dijawab 3 oleh Imam Ibnu Katsir. Ada 3 alasan Allah menyebut kalimat al-mal dan banun dengan selalu digandengkan dalam ayat Quran. Bapak Ibu, saya tanya dulu, budak loba pika keseleun, loba pikar sepeun? Sok jujur loba kesalna loba resepna kesal catat berarti itu pengakuan yang tidak jujur. Kenapa? Karena Quran menyebut kalimat zinatun dengan titik di bawah 2 menunjukkan budak lolobana jadi perhiasan ke urang pikar sepeun lolobana mah ngan pikar keseleuna mah sakali-kali ngan urang teu sabar. Sok tinggali budak loba ceurik loba teu ceurikna. Dan ceurikna mah sakali-kali. Ya budak ulin blat 5 jam balik ka imah. Jo ceurik sakali ceurikna ge. Jeung bari na kita moal lila budak nangis mah Bu. Numutkeun para ahli psikologi, anak menangis laki-laki 5 menit atau 3 menit paling lama. Kalau anak perempuan 6 menit paling lama. Tidak lebih dari itu. Ngan urang we anu kesel. Budak cirik 2 menit setengah menit deui urang teu sabar dijemel jadi we nambahan 3 menit deui mata keureun cirikna teh darek eureun dijemel deui atuh nah ibu atuh. Anak perempuan itu berbeda, dia menangisnya agak lama tapi tidak semotorik. Tapi kalau anak laki-laki dia sebentar tapi tinggal budak laki ngomong cirik najong ieu maledog ieu nah kitu budak laki mah. Lamun budak teu cirik engke berarti teu sehat. Kade hayang budak ngahulang geus sok. Alhamdulillah pun anak mah ti subuh dikeun ka isya ngaharulang we. Asa lain sehat tengah kalongeun. Budak mah kudu aya variasi atuh.
Sok Bu, loba jajan, loba teu jajan. Lah, teu jajan loba nama. Aja yang kali-kali bari eta ge ulin genep jam budak korojo. Mama mau jajan. Eta teh sakali bari jajan teh ulin deui, putar rojo deui. Mama mau jajan cek kolor teh. Jajan wae. Bari jajan aja 2.000. Kali 3 kali 6.000, ibu mah ngabaso 15.000. Gede saha dipikir-pikirnya. Cuman ini yang terkadang, makanya kalimat fitnatun itu oleh Allah disebut sebagai pembanding. Lamun urang teu sabar, lamun urang teu siap, engke budak jadi adul laku. Jadi musuh teh kenapa? Karena kita tidak memahami itu. Malah saya melihat Bu, budak kali lalu pikan sepuluh sakitu lah. Oh, tinggal budak mah bawa ngaji dah, tinggal iri eja recet we kieu. Nah, da teu ngarti atuh keur naon ngaji. Nya, nah sabut eta budak ngaranna, tapi lamun urang dibawa ngaji recet berarti budak nu. Nah, urang kalimat kieu, mata Saud Umar bin Khattab, di antara ciri kiamat lamun masjid lamun teu kadang teu kadang salat budak, itu ciri kiamat. Maka kalau kita ngaji bawa anak recet di masjid, kita sholat bawa anak recet di masjid, Saud Umar bakal pilih lain ke masjid. Kenapa? Ada generasi untuk melanjutkan kita ibadah. Kabayang ibu, berarti lamun di jero masjid sholat budak recet kene berarti eta teh kiamat dilakene. Kalau nanya ustaz nerangkeun kiamat sudah dekat, bawa budak ke masjid diladeuh geus. Nah, recet di jero. Kalau sok Bu di masjid sholat batu, sholat ingat berarti jerona hati-hati ini. Kalau guru saya dulu mengatakan begini, lamun di jero masjid bau minyak telon jeung kayu putih berarti masjid lila kene. Tapi lamun di jero masjid bau balsam jeung tarasot minus mualila masjid. Berarti muadzin nepikeun ka imamna eta teh 70 tahun ke atas. Ini bahagia kita dapat atau kita melihat anak seperti ini. Bu, budak mah kitu. Malahan ulah kesel ngadidik murang kalimah. Ya simburi saya nyarios jadi mungkin pengalaman bapak-bapak ibu-ibu. Simburi we nu megeunat Pak. Kaharti ayeuna budak nomor 1 kieu, nomor 2 kieu, nomor 3 kieu. Inilah yang menunjukkan kita hebatnya Allah menggunakan kalimat zinatun atau menggunakan almal wal banun. Apa kata Ibnu Katsir? Ada 3 makna. Yang pertama adalah apa? Allah menyuruh bermimpi ataupun apa melewati mimpi Ibrahim untuk menyembelih Ismail. Pada saat Ismail sudah digolerkeun bade dipencit cek Allah entong jadi. Aku tidak menyuruh membunuh anakmu, tapi aku menyuruh untuk membunuh merasa memiliki anak. Sekali lagi, Allah tidak menyuruh untuk menyembelih Ismail, tapi Allah menyuruh menyembelih merasa memiliki anak. Budak dan harta lain milik ulang, milik Allah. Sok ngalah enteng kana otak. Lain urang lain. Nu Allah ke hiji waktu dicana ku Allah sakitu. Caroge nu urang sanes. Caroge nu urang sanes. Namanya ni cehol cing tarik atuh. Keur bae nu Allah kitu nya milik Allah. Kinten-kinten lamun disuhunkeun ku nu ngadu-gaduhna bakal ridho. Ongkong nu Allah. Nah jadi ngahulun. Tong boro-boro dicana ku Allah, disodakohkeun we ka nu lain Korea. Nya, bari lain nu urang eta teh, bojo nu urang sanes Pak. Nu Allah Pak, budak kita Allah mah hebat dina Quran. Harta jeung budak digandengkeun. Artinya harta kita dengan anak sama. Yang membedakan dia makhluk hidup, yang ini makhluk mati. Begitu aja. Makanya kita tidak merasa memiliki, artinya apa? Dibunuh dulu kata ataupun disembelih dulu kata Allah. Aku menyuruh untuk menyembelih rasa memiliki itu. Kenapa? Kalau merasa memiliki sok capek kan otak. Budak belak jauh urang protes, keun bae atuh da turunan urang. Hampir dicarekan budak ranking 25. Rasanya bapak ranking 25 wae. Budak teh langsung nema. Ari bapak sabaraha rankingna? 24 beda hiji berarti atuh. Ari bapak mah ranking 24 teh muridna 25 graku. Ari budak 25 muridnya 35 sing atuh teh saha pinterna sebetulna. Ya. Karena anak belajar dalam pikiran anak mindsetnya adalah bukan bisa menghitung, bukan bisa membaca, bukan bisa ataupun menulis, tapi dalam mindset anak belajar adalah apa? Merubah perilaku
melakukan sesuatu untuk merubah dirinya, itu belajar. Maka kawan, ayeuna ibu ningal video viral, murang kali kita diajar amak-amakan karena orang tuanya saya paham, tidak paham kenapa dia belajar. Artinya ada pola pikir yang berbeda antara anak dengan orang tua. Ingat budaknya bu, ayah nyo korek api, cek ulang teh, entong dicos na panas, apalan teh budak panas. Kayak panas di mana geus dicepeng. Turunkeun ku urang kali teh cepeng juga. Panas engke ge apaleun. Eta diajar budak ngaranna. Ya budak itu saya ieu nya colokan listrik cek ulang teh. Teh kayaknya di sini eta kasetrum moal apaleun. Ini kayak dicolok murung antep we heula. Ya, eta diajar budak mah. Anak tidak tahu dari mana anak tahu bahwa air itu dingin, dari mana anak tahu bahwa api itu panas. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikat. Proses awal agar anak berbakti kepada kita, agar anak dia soleh adalah apa? Pahami dulu, jangan terbebani. Kenapa? Karena anak bukan milik kita. Punten bu, bapak, punten, lamun bapak, ibu nyakolakeun budak hayang pinter, hayang digawe, saya yakin itu tidak akan manfaat. Kenapa? Karena anak bukan milik kita. Terbukti anak sudah diluluskan perkara atau sekolahnya, loba nu teu ngurus indung bapana. Eta we ciri. Saya ada cerita bu, dia punya anak 5. Opatanna pinter, nu hiji beuleuh. Eta nu beuleuh dicarekan ngapol. Beuleuh sia. Ini lancet maneh pala lintar sakola laluhur. Budak teh kieu we ngahulang. Atuh tadi budak saha? Heuh, nu itu dipuji wae nu ieu ulah, ari nu ieu henteu. Makanya cek nabi tong dibandingkeun budak sok rusak akhlakna. Tong dibanding-banding. Tuh ningali si teteh tingali. Sakolana pinter, nibabarian digawe ge. Ari manusia melihara resek, budak bakal leuwih hese Kak. Kenapa? Karena dirinya sudah dianggap tidak bermanfaat di keluarga itu. Ini teori dalam ilmu jiwa disebut dengan apa? Teori belah bambu. Anda injak satu diangkat satu. Itulah yang akan rusak anak. Anu opat teh papalalinter, S1, S2, S3 anu jadi direktur, anu jadi kepala BUMN, anu janten ieu Pak bisnis hebat, kemudian yang jadi dosen. Ilungna teu damang. Nawapun budak-budak anu opat sadayana sibuk. Ieu emasna teu damang, emasna teh aya waktos mangawesna keur usaha. Akhirna inuna nelpon opak budakna nu palalintar anu dipuji unggal poe teu aya nu uwih hiji diacan. Orang tuanya maaf sampai dia itu pikun Pak. Diurus kudu bae. Anu dicarekan teh isuk-isuk udah care-careka. Rek sekolah carekan da beuleuh teh. Akhirnya diurus diibatan kudu beuleuh. Dipoyankeun kudu beuleuh, dihuapan kudu beuleuh, ilungna nyurucut cipanona. Ya Allah, anu palalintar nu opat nu ngurus abdi, anu beuleuh hiji, ieu we ngurus geuningan. Apal kieu mah budak barengan kabehan. Rek kieu tah ibu tinggal Pak, entong ngatenteng ka murang kali teh. Di mana budak teh ting siga teu aya kemampuan buat tiket anu bakal nurukan urang. Ya, teh ulah dianggap enteng. Kenapa? Inilah teorinya. Allah ingin membuat atau menyembelih dulu atau merasa memiliki anak kepada kita. Kemudian yang ketiga, yang kedua, kenapa Allah menggunakan almal wal banun? Hebat Pak. Ternyata anak tidak pernah memanggil jabatan orang tuanya. Sehebat apapun orang tuanya, di payunan budak mate di geroan jabatanana teh Pak, gelarnya juga tidak. Kenapa? Aya urang kali nyalukan bapak kusaba bapak Dr. Anes. Bapak Dr. Anes. Aya teh moal aya bapakna ilungna S2, S3 teu aya nu manggil doktor. Tidak ada yang mengambil apa jabatan dia, tidak ada. Tapi yang dipanggil oleh anak adalah apa? Abi, umi, ayah, bunda. Ini menunjukkan Anda hebat di depan orang lain, di depan Anda tidak punya apa-apa. Gelar Anda pun tidak bermanfaat. Simkuring ustad pun anak begikeun kayuna, nu kahiji dibikeun ka nu terakhir can aya dimanggil ustad. Pun anak unggal usumping ustad teh aya langsungnya begitu jauh teh ka imah, papa nyenak naon jauh kitu we budak teh. Jadi mata kudu barang bawa usah teh balik ngaji teh. Nya da eta budak sengaros neng simkuring. Ari pun boyo menuturkeun budak. Nah, ada jawab apa? Bawa apa sekarang? Enggak bawa apa? Oh gitu ya, berarti sana di pengajiannya itu gratis. Iya gitu.
Ini mah budak kali mah ada teh naon. Hari aya masih kue kaleng punya. Wah budak atau asik si bapaknya na kue kaleng senang kongguan karena di muka teh jalan Ranginan. Eta kok ya budak da Bu, kadua kalinya na kue kaleng da teh percaya ka sinu kuring. Kamari ge Ranginan gitu. Mata ke deui lamun rek Ranginan kana keresek we. Entong kana wadah kue bisi paeugap sing kuning jadi katanyaan ku budak. Ayo masih iya nggak brownies pak, wah budak asih brownies asa coklat atau teh dibuka teh dihu pedas bikin kainnya teh percaya nyenak brownies asli nah itu budak dia tidak memanggil saya Ustaz, ibu juga nggak dipanggil bahwa ibu guru, tapi dia memanggil Abi Umi. Apa? Abi itu artinya dia pelindung saya, Umi itu apa? Dia perawat saya. Dia tidak memanggil apa-apa. Kalau sengaja Bu gaduh mobil, gaduh motor tong diteuneun dina hate sok loba nyeri hate teuneun di garasi leungit mobil teu nyeri hate nah itu bohongan teuneun na hate teuneun na garasi jadi mau nyeri hate nyeri na garasi ke kenapa? Karena semakin banyak disimpan di hati itu semakin banyak sakit hati. Betul kan kata Imam Al-Ghazali, beliau menyampaikan istrimu itu kalau disimpan di hatimu maka suatu saat ketika dia membangkang kepada akan sakit hati. Simpan istrimu dalam pendidikanmu, jangan disimpan di hati. Suami juga sama. Bahwa nyeri hati itu salah kita dan nyari terdina hati atuh terdina kasur. Ya, urus ibu. Loba diteuneun hati, loba nyeri hati. Kartos. Nah ini yang kedua, anak adalah apa? Dia di depan orang lain kita berharga, di depan anak tidak. Sakapun budak wani ngalawan kailungannya. Sesampat Pak. Batur maka urang teh ibu namanya mulik mohon badan ka imah budakna jawab mama mau jajan teu aya kaset wah bohong teu aya kaset mama teh teu boga duit terus budak dibawa kamu budak hayang itu mama mau itu cenah teu bawa duit cek budak teh atuh jeung asup ka dieu tuh tinggal kadang kita tidak berharga budak ngagoler di moal raka urangnya iraha nu ngira-ngira urang budak mah wani goler di dinya pak kieu terus ngirakeun kayak di mali bawa deui cek budak sok we mungkin di bawa deui da batur kayak ibu kumaha Pak Bapak juga sama sakapun urang teh rendah bukan oleh siapa oleh anak suatu saat anak akan menjadi aduul lakum. Kenapa al-mal wal banun disandingkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an? Karena anak itu di depan anak kita harganya tidak ada kecuali kita diberikan penghargaan yang terbaik. Yang terakhir, kenapa Allah menyebut al-banun dan al-mal di dalam Al-Quran? Karena untuk berbakti kepada kita, kata Rasul perlu dibantu oleh kita. Karena anak tidak bisa berbakti langsung Pak. Ja'a rajulun ila Rasulillah, ya Rasulullah, ada seorang laki-laki datang, bagaimana anak saya berbakti kepada saya? Lalu kata Nabi, bantu anakmu dengan 4 hal. Nanti anakmu akan berbakti kepada kita. Jadi cek Nabi kamu bisa sorangan budak mah kudu dibantuan ku urang mun hayang soleh Pak. Kata Rasul yang pertama adalah apa? Yang pertama kata Rasulullah, jangan atau pandur mayukilluhu, bantu yang kecil, lihat yang kecil-kecilian. Anu alita tinggal, entong tinggal anu badagna, entong ngabanding-banding jeung budak lain anu pinter. Keun we tinggal anu leutik urang kali Pak. Tinggalnya urang si gaduh-gaduhun naon padahal potensinya luar biasa. Eta we cek Nabi nu leutikna we tong dibandingkeun jeung nu lain. Sehebat apapun bakal seperti itu. Bu, ini saya we. Dia punya anak idiot 3. Ustaz, anak saya idiot 3. Tapi luar biasa. Dia menyebutkan, "Ya Allah teh tuntuin sih. Masihan ka abdi murang kali idiot ti luanana." Sosim beri ibu teh kuateun. Muating dibikin kanu ieu mah moal tiasa ngurusna. Eta hebat murang kali. Lamun aya nu bade mau ka bumina budak ngajerewet. Kan anu idiot mah kitu Pak, lamun aya jami anu teu wau teh langsung ngajerewet. Setiap aya bangsa jerewet budak teh Pak. Setiap aya bangsa jerewet. Ustaz abdi 5 kali teh kabangsakan. Alhamdulillah pun anak ngajerewet wae. Tuh tingalinya aya leuwihna minimal ngajarewet kersaha nulungan coba lamun budak ibu piluanana ayeuna teu kitu buat teh ibu tos seep harta nuhun Ustaz abdi sigana sana seep harta teh da bangsa teh babari sina ka bumi abdi teh aya urang kali eta mah itulah hebat ya
Ibu, bapak, lihat yang kecil di anak, insya Allah anak berbakti kepada kita. Kemudian yang kedua, jangan atau maafkan yang menyulitkan kamu. Maafkan yang menyulitkan, itu bahasa Nabi. Murah kali Bu, nyanak ieu, kan budak-budak mah gitu aku. Dan budak mah teu apalun, nyanak ieu Bu, tinggal nyanak gelas, geprek nagrak. Tong dicarekan cek Nabi hampura we. Da moal aya murang kali hayang ngageprekeun gelas piring moal aya. Tapi kenapa dia melakukan itu? Justru anak ingin menunjukkan kepada kita apakah orang tuanya memaafkan apa yang dilakukan. Ngan urang sakapun teu hampuraan. Nya cenah nyokot gelas wae teu bisa, cenah bawa ting eta teh urang baheula. Mata cek Nabi hampura menyulitkeun urang. Ayah, tolong itu, aku tidak sampai, cek bapak nanti. Aku senang ngarah pinter sok nak kaditu, tulungan pang nyokot budak anu sok guntal rai raka sok apet engke kolot sakitu. Antar pak lamun guntal ngadilata. Naon ngarah apet engke geus kolot. Nya. Wah, cili kolot eta dikancek. Antep we. Naon budak ngarah bageur engke. Sabab lamun ku urang minang dipisah engke urang kali teh sok kalituna teu apet eta teh. Jadi engke aya wali aya sepuh tapi teu wawuh Bu. Tos ibu rama ngantunkeun teu wawuh naon sababna? Aya kemungkinan unggal pasea sok dicare ku urang. Mata budak pasea mah antep teh. Mun bisa mah kitu sok tinggal ku rek kajaman budaknya. Dikersakeun sawaktu di. Padahal mun tadi mah nya ngantri, dikersakeun di sawaktu di. Kasih kajak wedang pas umur teh di bareng atuh heuh tadinya sakali ewa teu da hayang bareng ayeuna atuh ngarah aya kupasnya haeun eta teh murang kali mah da kitu atuh ngada plok no parbut geura budak nasi teh pamamah teh pa dieu teh senang ngagoreng teh keur hiji ewa tapi parbut hayang ieu eta budak tah ieu cek Nabi hampura murang kali menyulitkeun urang ngarah budak bakti ka urang nu katilu wala yujadurruhu, jangan engkau atau bebani hidup dia. Kemarin Bu ada anak yang pecah pembuluh darah, usianya 5,8 bulan. Ternyata setelah dicek diambil sampel darahnya, dia kelebihan les, digedel otaknya, capek. Iya les digedel, ti anjing dugikeun ka ubi. Itu gak kuatnya. Mata budak kalau aya PR, tos ngajibut capek, entong dilanjutkeun, atos. Budak senak pulang karunya. Ayo coba dia PR dilanjutkan ya. Nanti kamu besok belum kan. Pemain ini belum beres. Nanti besok bangun dia lebih pagi beresin. Karunya budak Bu beban. Tesis saya meneliti stres anak lewat PR. Itu tesis saya. Ini menunjukkan banyak anak yang stres karena apa? Pelajaran sekolah. Mun aya PR budak kerjakeun ku urang, budak karah tiba sarena. Ade, udah PR ada berapa halaman? 8 sama mama ya. Iya mah makasih jajak pemulung yang kasih lo. Kumaha teh budak ngadoakeun urang geura. Coba lamun bari dicarekan ku urang geura. Geus moal naon? Da moal aya aturan di sakola ge dikerjakeun ku sahanya. Tapi anak ini jangan dibebani. Kata Nabi jangan dibebani. Udah. Terakhir dari saya. Anak jangan dimaki kata Nabi. Kalau anak dimaki, maka dia tidak akan berbakti kepada kita. Ini hebat. Hadis diawali dengan kalimat yarhamullah, Allah merahmati kedua orang tua yang dia membantu anaknya untuk berbakti kepada dirinya. Insyaallah Bapak Ibu, ini alamannya cek alman Ustaz didoakeun hidup jantan murang kalian soleh. Putra ibu bapak sadayana menghadir ge cing saroleh sadayana oge barokah rezekina. Mudah-mudahan ibu sakitu lah cekap kalasan sim kuring teras ka Gunung Halu Ustaz. Di Gunung Halu Cibidit kapari itu pada asar kayak tepandil sanes waktosnya kayak ayah khusus Bu Elmo mun budak ceurik tong sana jempe sabab lamun budak ceurik sana jempe bakal gangguan jiwa genep kayak ayah Elmo tidak boleh menghentikan anak menangis. Kenapa? Karena kalau dihentikan anak menangis maka akan terjadi 6 gangguan jiwa di anak. Nah itu ada nanti. Jadi ada ilmunya khusus menerangkan bab menangis anak. Tuh loba. Pamajikan cilik tong sana jempek. Sana tamat. Nah sabab bisi gangguan jiwa. Nah, insyaallah mudah-mudahan sakitu hapunten anu kasuhun wilujeng cing barokah sadayana. Mudah-mudahan kasumpingan urang sadayana dicatat pahala ku Allah Subhanahu wa taala. Hapunten anu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.